Sampurasun Durul anu ti lembur baraya anu ti kota sawangsulan deui kanten sim kuring ngajak kepala wargi anu ti kidul ti kulon ti kaler ti wetan urang mancok dina dongeng Sunda nyaeta Mang Anggang dongeng anu kalintang sae tiasa jadi pepende pepeling oge kang dibaraya sareng dulur sadayana sim kuring ti kampung adat Cipta Rasa mangga ayu urang manco dongeng Mang Anggang boh dina YouTube-na boh dina TikTok-na mangga ayu urang sadayana bral rampes. Serangenge nguniang hudang alam geus beurang bentak sorotna nyangan marcapada ciricitna manuk ngahanetan kaayaan matak waas matak endah memang kabeh geus pada apal jeung pada ngarasakeun waas jeung endahna alam bumi Pasundan. Diamparan ku pasawahan, dipasieup ku tutuwuhan, dihias ku lautan, tur dipapaes ku gunung-gunung. Masyarakat luntak nyiar kipayah neangan nafkah, nu kulina, nu dagangna, nu tatanen. Mitra kaum dangu, harita teh meneran kari sapoe deui kalebaran. Acara nama tebeda ti lebaran samemehna. Gerak bae peuting pisukeunana dina gumuruhna sorat takbir nu can patitanek lodeh cikruh make turubuk jeung opor hayam ari semur lidah sapi sambal goreng ati di peuteuyan jeung sambal bajag mah geus anggeus ti sore mula komo kurupuk udang mah geus diwadahan dina jemblung parantina. Atuh kapeutingnakeun ceromlah geus nyait kupat tina godoganana terus digantel-gantelkeun kana rak piring. Karah isuk-isuk tuus tur geus cakial Cek ceromlah na jero hatena. Mitra kaum dangu sasat ditangkes ku sorangan popolah teh daapan rencang nama atawa nusok disebut pembantu teh geus saminggu samemehna pulang mudik balik kalamburna nu aya di wewengkon Kacamatan Malingping Kabupaten Lebak Provinsi Banten. Dibantuan ketang eta oge ku enah anak ceromlah nungan hiji-hijina nu karek kelas 2 SMA. Lumayan dina sak-sak siksik jeung ngaracik bumbu mah geus bisa diandalkeun enah teh. Atuh keur susuguhna ngahaja nyagikeun lawuh tradisional nu teu ilahar diidangkeun poean lebaran. Gerak bae urang ilikan kalua jeruk ciwidey mitra kalua jeruk ciwidey jeung wajit cililin menang mesen ti dulurna nu aya di Majalaya ranginang gorengeun deui menang nyieun nyecot kapi alo na ceromlah urang sindang sari ladu mah mitra ladu ngahaja sina dipanggieunkeun bae ku kapi adi ceromlah nu aya di Cibalanari. Peuyeum ketan deui nu dibungkusan ku daun hanggasa jeung peuyeum ketan hideung karek 3 poe ka tukang dianterkeunana eta mah ti lembur.
Ngasakeunana mah saur nini di dieu bae ambeh kareueut Cikruh waktos boboran kitu pok-pokan cek nu nganteurkeun. Aya eta oge kueh-kueh kering nu maranti saperti nastar, kueh kiju, lidah kucing jeung putri salju. Eta mah cek Ciromlah teh ngahaja menang meuli ti kawawuhan nu boga toko kue, lain menang nyieun sorangan ka Wasasari. Nyagikeun barudak leutik kue nu kawangwang moal wanoheun kana lalawuh Sunda tradisi. Saperti peuyeum ketanjeng ladu moal apaleun barudak kaleutik zaman ayeuna mah. Saperti rujak asinan bangkuang jeung ganas deui sasangku gede menang nyieun sorangan eta mah. Cocok ya tengah poe papanasan ngadahar nu seger-seger. Amis asin lada diperlukan rendo suuk. Payu pisan biasana oge. Cek Ciromlah deui na jero hatena bari ngilo-ngilo kadaharan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Mitra kaum dangu nitiwanci nu mustari ninggang mangsa nu utama. Nepi weh kapoean lebaran. Isuk-isuk sanggeus nginum ceteh panas jeung ngasaan semur lidah teh. Bring weh Ciromlah sakulawarga milu ngabring jeung tatanggana. Kalapang nu teu pati jauh ti imahna. Sanggeus rengse salat Id jeung geus sasalaman ka tatangga sejena, Ciromlah terus balik krek ngariung neruskeun hanca ngasaan pasakan sorangan teh. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Sanggeus Ciromlah aya di imah. Kakara karasa pisan bedana. Beda pisan lebaran tahun ieu jeung lebaran samemehna. Kusabab dahareun nu ngaleuyah teh ukur di sanghareupan kuduaan wae. Ciromlah jeung Enah anak nu ngan hiji-hijina. Lain tiluan jeung bapana kawas lebaran samemehna. Kusabab geus mulang ka kalanggengan bapana Enah mah sabulan sabada lebaran tahun katukang. Ari ayeuna mitra dina poe lebaran anu ieu Ciromlah diuk pahareup-hareup jeung anakna ditungtung meja ka Wasasari. Ari kursi dina hulu meja paranti diuk bapana nyampak kosong eueuh
nu nempatan. Basa aya keneh mah geus ngabaku mun dahar ngariung teh salaki Ceromlah nu diuk dina kursi lebah hulu meja teh. Ceromlah kencaeunana ari enah katuhunana kursi presiden cek enah mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Mitra kaum dangu sajero nguah kupat kuledeh sapuratina katiten ku Ceromlah enah nu jadi anakna beungeutna banget ku alum. Bari ret deui enah teh kana kursi kosong teh. Ceromlah surti gawat manehna pindah diuk gek ngesian kursi anu kosong teh. Bari pok sasauran kanu jadi anakna. Pangnyandakeun kurupuk udang nah, Mama hilap. Cek Ceromlah ka enah. Maksudna mah sangkan perhatian anakna teu manco teuing kana kursi kosong. Sigana enah oge ngartieun da terus ngomong, Sarumping kitu mah tamu-tamu teh geuning pasakan meuni seueur kieu. pokna sanggeus mikeun kurupuk bari ngareret kana dahareun nu ngabarak dina meja. Insya Allah sarumping gerang ke pasisiang geura Mang Edi, Bi Ice, Bi Mimin, Mang Dadang jeung kulawargana kadarieu geura. Kitu deui Bi Nomi, Bi Uji, Mang Koko, Mang Cecep jeung Bi Hani sabalad-balad. Walon Ceromlah kanu jadi anakna. Kabeh oge nu bieu disebutkeun teh adi-adi Ceromlah jeung adi-adi jenat salakina. Mitra kaum dangu, Ceromlah ngajodo ka almarhum Kang Aep teh kapapada anak cikal. Kukituna prung maksud teh kukituna sabada indung Bapak Ceromlah jeung Mitoha duanana ngarantunkeun. Ceromlah jeung Kang Aep sasatna nu jadi gaganti sepuh teh kabeh ngadariung di imah unggal lebaran oge. Kantong plastik bening sareng karasekna oge datos diseagikeun Mamah. Cek enah deui bari nuduhkeun gulungan plastik luhureun erak. Ngahaja geus disiapkeun ku Ceromlah keur sayagian dulur-dulurna nu biasana sok hayang marekel pasakan manehna bawaeun balik ka imahna. Geus biasa kitu bae unggal lebaran oge. Balaka trik-trik, balaka combrang, balaka cerakan teh kasebutna cek maranehanana mah. Sok resep ningali ibu-ibu boh adi pituin Ceromlah boh adi beteungna harideng ngawadahan sorangan dahareun sakaresepna. Bari recok cacarita jeung saleuseurian parebut daharan. Mitra kaum dangu, celila bener weh juljol dulur-dulurna Ceromlah. Harita ge kitu we jiga keur lebaran tahun-tahun katukang. Sanggeus balake cerakan harideng marekel dahareun bawaeun balik ka imahna sewang-sewangan. Ceromlah, abdi mah ukeun asinan. Kadenge sora ngengkreng moal salah sora Anissa bojona Dadang adi Ceromlah nu bungsu. Kade pribumi agean cek salakina ngawit. Pek bae ke tangsa da loba ieu Cek Ceromlah bari pok ngomong deui. Jabare kidahar kusaha pirage duaan. Mitra kaum dangu kawasna Ceromlah kalepasan ngomong. Da jep weh nu haliwu teh ngadadak jempe. Enah kareret nyiak beungeutna. Ceromlah poho yen lebaran ayeuna mah teu ditungkulan ku bapakna budak teh. Jeung ku lanceuk adi-adina deui nu harita araya di dinya. Mireungeuh kitu geuat Ceromlah nyelenggorkeun omongan.
Meh bae poho. Aya nu aneh can dikaluarkeun bantuan nyandakan. Nah, Cek Ceromlah kaena. Nu jadi anakna bari ngarengkah kalebah kulkas. Berai pantok kulkas dibuka, terus dibantuan kuena ngaluar-luarkeun kotak plastik. Wadah peuyeum ketan nu dibungkusan ku daun hanggasa teh jeung peuyeum ketan hideung sasangku gede. asik euy peuyeum. Cek Uji atuh geus kitu mah Rob kabehan ngaronom peuyeum diarasaan bari galeco. Adi-adi lalaki ge marilu ngariung dina meja. Mitra kaum dangu tas kitu mah suasana nu meh cakuem teh ngadadak cangra deui. Di luar masih kadenge sora anu takbir ti tua masjid nu aya di tengah lembur. Wanci manceran keneh oge panon poe geus surem. Kapindingan ku mega anu ngayang di luhur langit, anu beuki lila beuki kandel nu akhirna sang surya telem dina gulungan mega. Atuh reup weh kaayaan teh jadi ieuh teu bayang-yang teuing. Angin ngagelebug tarik nabakna tetangkalan ting pelenud jigarek peunggas kalakaina rabeng haliber dahan garing maruragan manuk-manuk ting kalayang kawas anu sawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Asa peuyeum lembur ieu mah teteh. Cek Ice adina Ceromlah. Nya ti pada herang. Ngahaja menta manggieunkeun ka biji. Walon Ceromlah. Paingan cenah atuh asa-asa wauh kana rasana kitu cek Ice ngomentaran deui. Mitra kaum dangu kitu bae unggal lebaran oge. Sabada para sepuh-sepuh na tilar dunia ngarumpul sadudulur teh di imah Ceromlah bae. Atuh ayeuna sanggeus Kang Aep salakina Ceromlah teu aya tilar dunia, rai-raina oge tetep bae kawas biasa nerepungan ka imahna. Tah mitra, kudu dijadikeun conto eta teh. Ari ayeuna mah kapanan. Sok taraya nu kitu. Canakeun bae janu sabelah ieu cenah eta mah, da lanceuk urang mah cenah tos maot ieu. Rek naon cenah unjung hanjang ka dinya kitu. Mitra kaum dangu urang teraskeun. Teu mariceun kitu nama, malah daratangna oge adi beuteung Ceromlah mah pangheulana. Memeh adi-adi pituina cunduk. Tetep kitu ti lebaran ka lebaran oge sarua. Ngan ayeuna mah pribumi kadiduaan. Teu tiluan deui kawas sasari eta bedana teh. Mitra, kumaha cenah mang dongengna? Kang Aep pupus teh. Kieu mitra caritana. Asa diheulang Ceromlah teh. Nya asa diheulang
Tekitu kumaha geura. Poe Sabtu harita teh bada salat subuh Ciromlah jeung salakina duaan geus saged make seragam jeung sapatu olahraga. Rek jalan-jalan ngurilingan komplek parumahan. Ngajakan Enah nu kabeneran poe eta pere teu daekeun. Enah mah panggaleukeun bubur ayam weh. Biasana masuk aya anu dagang di halaman masjid. Ceuk Enah dina mangsa harita kakolotna. 2 jam menang 3 kali tepung gelang ngurilingan komplek teh. Lain jog-jog alias jogging ieu mah tapi jalan santai. Bari nitenan sabatara pakarangan tatangga nu asri kudu tubuhan jeung marak bakna ku rupa-rupa kakembangan. Lamun kabeneran papaliwat jeung batur sakomplek nu sarua jalan-jalan olahraga pagi, ngobrol sakedeung heula memeh neruskeun hanca lampaheun. Malah di pakarangan masjid mah rada lila eureun teh. Lantaran ngariung heula jeung tetangga sakomplekna. Nu geus nyampak rengse olahraga pagi. Ngarobrol jeung garogonjakan bari alager-ageran. Nangga paujang urang Garut nu kawentar tukang ngabodor matak seuleun sararea. Mitra kaum dangu tara unggal waktu bisa ngumpul kawas kitu teh lantaran kasibukan sewang-sewangan. Di pekarangan masjid geus biasa ari poe libur sok loba nu ngadon ngajual rupa-rupa kadaharan. Belieu nu tas olahraga pagi harita ge kitu. Katinggal aya gorobag-gorobag bubur ayam, roti bakar, ketoprak jeung lontong sayur anu ngajajar. Bas rek milu cara cehakan didinya kawas batur. Tetulus lantaran kaburu inget tadi memeh indit Ciromlah geus nitah si Emur rencangna atawa pembantuna teh nyieun nasi goreng ditogean karesep salakina. Tapi tepoho ari meuli bubur ayam pesenan Enah mah. Lontong sayur deui keur si Mur sabungkus. Mitra kaum dangu nyabae barang jol ka imah dina meja makan geus sayagi nasi goreng toge jeung abon. Emping weh oge acar bonteng campur bawang beureum jeung cengek. Ciromlah nyalang heula nyieun ci kopi keur salakina jeung ci teh manis dikucuran jeruk nipis. Keur dirina sorangan eta mah. Ari Enah mah katingali keur nyuruput jus wortel. Da saya kana kulit mamah. Pokna Ciromlah unggeuh. Remaja putri 17 tahun mah sumedang alus sagalana. Kasuk kulitna masih teu nginum jus wortel oge. Cek Ciromlah. Dina hatena bae eta mah teu dikedalkeun. Mitra kaum dangu asa nikmat sasarap teh. Ngariung sakola warga bari uplek ngobrol. Katingali salakina oge daharna meuni segut naker. 2 kali nambahna oge. Matak sugema nu nyieunna. Harita Enah nyaritakeun manehna dicalonkeun ku sakolana pikeun milu perlombaan debat jeung nulis esei dina basa Inggris cenah SADKI Jakarta. Tahun ieu mun prestasina alus mah. Sok atuh hontal didukung ku papa jeung mama. Ceuk Kang Aep mere sumanget kanu jadi anakna. Mitra kaum dangu heuleut sawatara waktu ti harita sabot Ciromlah jeung Enah meresan meja urut sasarap. Kang Aep maca koran di ruang tamu bari meus-meus regot kana ci kopi panas. Tidinya berus mandi terus asup ka kamar Kang Aep teh. Tapi rada lila teu kaluar-luar. Atuh terus ditingali ku Ciromlah. Ari breh teh kasampa Kang Aep keur salat duha
Husuk pisan da kitu biasana oge sok ngahajak ngalakonan unggal aya kasempetan mah. Nempok itu Ceromlah terus keluar deui rek mabatahan Semur tina perkara masak naon keur poe eta. Telila ka kuping sora Kang Aep di jero kamar nyalukan pamajikanana. Ma, kadieu sakedap. Cenah ngagarowan Ceromlah. Kah, mangga Bapak sakedap. Tembal Ceromlah bari geuwat nyamperkeun ka jero kamar. Keur diuk we di sisi ranjang Kang Aep teh. Kasampak teh masih keneh rapi make baju koko, sarung jeung kopeah. Minyak sengitna melenghir datara tinggal di parfum unggal salat oge Kang Aep mah. Coba tutupkeun heula panto eta meuni asa tiris. Ceuk Kang Aep kalau jadi pamajikanana. Mangga. Tembal Ceromlah bari nutupkeun panto kamar. Aya naon, Pak? Iya, aduh. Kunaon? Iya, Ieu teh ieu kunaon? teu pupuguh rada eungap ya. Jeung lieur asa muter kunaonnya. Ceuk Kang Aep ka pamajikanana. Ah, capek meureun, Pak. Tadi terus jalan-jalan. Sok geura kulemkeun. Walon Ceromlah. Enya rek digulerkeun heula bari ngalempengkeun cangkeng. Tembal Kang Aep terus ngajepat bari peureum. Bari mencet tantarangna. Aduh. Bang nyadakeun jasa kerang haneut jeung panadol. Pokna lalaunan. Ceromlah buru-buru keluar, curu nyicikeun cipanas tina dispenser kana gelas. Dicampuran ku citiis. Nyokot heula panadol sasetrip tina dus obat-obatan. Tuluy dibawa ka kamar. Barang anjo ka kamar gebeg Ceromlah ngagebeg kusabab nyampak salakina geus pias. Gasang renung dina tarang jeung napasna kerep. Papa kunaon? Cek Ceromlah reuas. Nu ditanya teu ngajawab. Gek Ceromlah diuk bari nyabak tarangna. Cipru ku kesang tiis. Trila kadenge Kang Aep teh ngaharewos. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Terus ngahanju narik napas sakali tidenya mah teusik deui mitra Kang Aep teh. Papa kunaon? Cek Ceromlah ngaguyah-guyah awak salakina. Bari gegerowan. Tapi Kang Aep teu reaksi deui. Malah awakna oge geus oyag kabeh ayeuna mah. Tag bae Ceromlah teh yen salakina maot. Papa. Goak Ceromlah ngagoak. Damis Kang Aep ditepakan bari diciprukan cimata. Papa. Gugah Papa. Mitra kaum dangu dina kaayaan kitu antara sadar jeung teu sadar. Jorowok Ceromlah ngajorowok ngagarowan anakna. Enah. Blak sora panto dibuka ngagentak. Papa. Kadenge enah ngajerit. Memeh Ceromlah les teu inget di bumi alam kulantaran kapiuhan. Langit kuring langit dikemanakeun yang dikemanakeun gencelang herang cekah huripan di leuwih
Mitra kaum dangu, inget-inget ceromlah geus aya di kamar enah kalayan diriung-riung ku ibu-ibu tetanggana. Disiraheunana geus nyampak bidan susi, tetangga kahalangan kedua imah. Memeh ceromlah tunyutannya jolmanten dokter Wahyu carogena bidan susi. Positif bunda, saur dokter Wahyu tina panto kagarwana. Leos deui weh dokter Wahyu mah ngaleos buru-buru ka kamar ceromlah deui. Nu nyampak Kang Aep nu geus karilayona teh. Mitra kaum dangu atuh geus kitu mah sararea nu aya di dinya meh bareng ngucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maratan langit meang asih nu geus leung. Euleuh waktosna mitra. Kabujang Seep cag urang tenden heula dihandeleum hieum geusan sampuraneun. Cag urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun paranti cokot bawaeun. Dituruban kumandepun diwadahan cupu manik astagina dibuka kuno ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancigas ransana anu rancage hatena. Kembang pinetik senabaran sari tutup lawang sigotaka permios.